Selamat pagi baraya dulur sakabehna, kumaha calalager? Tah, selamat ketemu deui jeung aing pembawa berita anu ngajengkelkeun sararia nya, tapi paduli teuing. Rek jengkel arek henteu, kumaha sararia aing mah nya. Nu penting aing mah tetep jadi pembawa berita ti batur ku aing diberitakeun deui kitu. Jadi kieu ye. Dengekeun ku sia garoblog ngareunaheun, tah eta ciri khas aing. Kumaha sia we rek nilai aing mah nya, aing mah teu kudu dinilai. Da aing mah lain sakola nya. Lamun sakola tah pantes aing dinilai kitu nya. Kira-kira kitu. Naon ieu teh nu rek dicaritakeun goblok. Oh deui anjing. Jadi kieu. Ceuk Pak Dedi ieu darengekeun ku sia aing mah, ceuk Pak Dedi goblok nya. Jadi sia teh ulah pikiran teh ulah ngalalaur wae goblok sia teh. Pamikiran teh cik sakali-kali mah sararehat goblok nya. Ulah pikiran teh ngan suujon jeung ngagogoreng batur. Ulah garoblog sia teh, ulah barodo koplok nya. Tah, aing lamun geus ngomong kitu. Jadi wayahna darengekeun we ku sia, daek denge teu apa duli teuing. Jadi ceuk Pak Dedi teh kieu. Naon nya poho deui anjing, cek aing geus poho deui. Jadi soal Pak Dedi ka NTT ieu mah, Pak Dedi Mulyadi Gubernur Jawa Barat, lain Pak Dedi tukang es lain. Ieu mah Bapak Gubernur ieu nya, anu menurut aing mah yang terbaik goblok teh, teu kawas sararia nya, bararodo sia mah bisa na ngagogoreng gitu nya. Ampura ya aing rada kasar. Heuh, masih ya we anjing ah. Jadi kieu ceuk Pak Dedi teh, aing teh ini ka NTT teh naon teh, lain kitu. Pak Dedi ka NTT teh kumaha deui nya kieu. Heuh, eta mah istilahna gara-gara Pak Dedi ka NTT we nya. Jadi ceuk Pak Dedi teh lebih baik naonnya, lebih baik sibuk membantu cenah kitu. Lebih baik sibuk membantu jelema anu keur kasusahan nya, keur kena musibah lah. Lamun sia teu ngarti mah, sia mah teu ngarti-ngarti koplok sia mah nya. Aing mah ah hayang neke we kadang-kadang ke jelema anu teu ngarti teh nya kitu. Lebih baik membantu tentang orang kasusahan daripada sibuk cenah, sibuk ngan ngomentarkeun wungkul gitu. Maksudnya sibuk ngan ngaromongkeun we kitu. Tah kitu eta teh pikiran jelema alus. Dah bener, aya bener ari pikiran ku aing nya, ku aing setelah di.